Biasa linggih di Palipayun Gapura kanggo nyaksian rangkaian prosesi tawis pangbagia penyambutan sejak dilaksanakan ku upacara adat keluarga besar di Sanggar Seni Putra Sunda. Rugi alamin bingah anu teu aya bapa dan anak-anak bingah anu ka kiri-kiri dinten ayeuna urang sadayana tiasa diumum pulung patepung dagung paprek jonghok patepang wajah insyaallah kanggo nyaksian rangkaian prosesi walimatul arus akad pernikahan antawis Neng Indah Apriani kali Aperi Sugianto. Insyaallah sadaya rangkaianana sejadi awitan dino enjing anu sae kapiatur sakali di kapangarsa keluarga besar di bakal calon pengantin istri mangga sepedas tiasa soson-soson kanggo nyambut sumpingna bakal calon pengantin pamaget miwah rombongan. Haturan wijing sumping bakal calon pengantin miwah rombongan ketinggali ke orang sadayana calon pengantin pameget diapit ke ibu ramana mulai ngalengkah insyaallah kanggo nampi sadaya pangbagia di keluarga besar calon pengantin istri. Bismillahirrahmanirrahim. Pun sampurasun haturan wilujeng sumping wilujeng rawuh keluarga besar calon raja Neng Sadeta Aperi anu kasep anu bager diapit ku ibu rama dijajab ku sadaya keluarga besar tawis kabingahan ti keluarga besar calon pengantin istri sejanampi hidup ku kabingahan sumangga orang popag bagja ia bakal calon pengantin pambat miwah rombongan baris tislenan ku upacara adat persembahan di Sanggar Seni Putra Sunda dikawitan.
paling lembur saja ami kanggo sadaya para karuhun pun sampun kanu maha agung nu kaduhan kun payakun di langit pating kareti di bumi pating kulisip gumelar di alam lagi
Cep Andre alhamdulillah bingah amarwata syuta bingah naka giri-giri nuka Syep nu tandang gandang parantos sumping kalayan salamet sakumaha panginten anu dianti-anti di kamari anu insyaallah baris ditikahkeun baris diakadan pamudah-mudahan di atas nami kula wargi besar putra Sunda dada doa kanggo kadua panganten saparantosna ngahiji ngajatuh kerami sing janten kula wargi anu sakinah mawadah warohmah wa otong wa ici Bapak besan aya gitu Cep Andre geus janji ka uang lamun uang ngalengser di dieu rek diawur cenah teuing ku keusik teuing ku batu kira ku teuing bos Jepang annyeonghaseyo apal teh eta we alhamdulillah biasa dedanya kanggo ka calon panganten ye duet ye duet ari duet teh duaan pamit tiluan sareng tukang suling duet pami opatan tukang kacapi jadi patuet lamun lobaan mah pajoet-joet ieu mah dadang kanggo calon panganten pameget mudah-mudahan katampi kalian kabingahan nanging da uak hadir teh sorangan boga kabogoh urang manjeti rangda anak hiji gerak calukan kalian si amu eta memun uak manggung hayang ngilu bebra taripu calukan deh ayeuna ambing wow beri nyari ari boga kabogoh urut biduan organ teh kieu ayeuna puntang lila beri hudan laguna di ayun di dukuk puntang ya sia kudu di nya si akang mah ayun-ayun bapak besan biasanya sok ayun-ayunan yang bapak hajar nyangakeun gitu pula kudu di ayun
bagja kumbayana alhamdulillah regreg seueur kulawargi besarnya alhamdulillah ngaturkeun nuhun utamina kanggo sadaya kulawargi besar hajat kalih kulawargi besar besan anu parantos masihan kanyaahna kadedehna kanggo uwas sapara kanca pamudah-mudahan sing digentosan anu berlipat ganda eta doa nuker nuges mere nucan mere makarep teuing alhamdulillahirabbil alaminnya sakali deui ku uwa didoakeun pamudah-mudahan saparantosna ngahiji ngajatuh krami sing runtut raut sauyunan kacai jadi saleuwi kadarat jadi salokak kacai deui bareng susuci kadarat bareng sarolat sing manda kabagjaan kasep geulis kalayan kenging predikat kulawargi anu samawa amin ya Allah ya robbal alamin. Hei para emban para dayang anu jumlahna 444 kacandak opat geura bageakeun raja sadinten nyanggakeun
Wilujeng sumping kase tampi kembang malati tawis kadedeh ti ibu kalih tirama ca rahayu kersaning Gusti rahayu.
sakitu upacara adat mapak calon panganten anu dipidamkeun langsung putra Sunda nuhunkeun dihapunten boh bilih seueur kalepatan kagirangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengna